apal guyon teh panginten. Ini ari tanya nama urang teh lagi usaha, mudah-mudahan usaha urang Amin. sing dilancarkeun berkah. Amin. Dina tanda sanes ageungna sanes sesana anu penting mah urang teh nya ageung ge ari teh nya sama. Amin. Mangga urang nanya halawan berkahna umur Quran barokah Al-Fatihah. Sambung lemek di anu bade ngantunkeun panginten ieu teh kumanya hartosna tempat abdi urang mun kaayaan nu sakieu. Tapi sok sanajan sakieu muga wae sing dijantenkeun naon hartosna panginten langkung eratna persahabatan urang sadayana sareng sadayana. Di disambung lemekna panginten hapunten anu kasuhun mungkin anu kadugikeun atarepi anu kasangakeun di abdina. Oke, mudah-mudahan ieu teh sing kagentosan ku Gusti, ti Gusti digentos. Amin. Ya robbal mangga nyalakeun atuh. Sok Bapak Hansip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah, ulama kaca celemeng gitu. Dipayun orang panjatkeun puja Dewa Puji ka hati-hati Rofi. Wassalawat wassalam mugia tumut Gusti Paduka Alam Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami eta ngaturkeun nuhun ka sadayana karengan warga-warga PPSR sareng sahabat-sahabat hari kami eta atur nuhun pisan ka pupuhu PPSR oge pupuhu anu sanesna kasuhan pupuhu sareng anu sanesna teu abdi disebut ayeuna ya atur nuhun tina perhatosanana sareng pidoana ti keluarga sadayana kanggo kalancaran abdi kanggo mudah-mudahan insyaallah mudah-mudahan aya tipayun abdi teh 75% mah euih deui 20% euih deui anu tibalik 75% insyaallah euih deui 20% Allahu a'lam. Janten 70% insyaallah mudah-mudahan biasa dilancarkan Allah Subhanahu wa taala. Rekan-rekan sahabat karib abdi kali eta nyimpen pidoana mudah-mudahan abdi kada niat paniatan anu mudah-mudahan dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mudah-mudahan niat abdi aya dina kelancaran dan Ari aing mana gitu. Pidoana nya langkung nama abdi nyukeun dihapunten teu tiasa ngabarjakeun anu langkung ka sadayana